nu ngajawab salam didoakeun sing panjang umur, sing kabalayar hutang, sing lalancar usaha, sing lalancar ngalepas ke nyawa. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudahu ila yaumil qiyamah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sadaqallahul azim. Doakeun Cep Alwi Cesar sing janten putra Pak Saifuddin anu soleh. Ijama nu hadir yakin jalma saroleh, sabab lamun teu soleh mah daratang. Jaba hujan, jaba blok, jaba ningalkeun perkara bibi karesep, biasana nongtong si boy. Ayeuna datang ka ieu bae da aya gantina Boy Junaedi. Ieu lamun teu make kasolehan hate moal datang. Tapi ku sabab urang gunung leutik, urang benteng na soleh daratang. Tadi kuring ningali aya manusia metik leumpang di tonggo. Motor metik teh motor nu eueuh gigian, aya manusia metik teh manusa nu eueuh huntuan nini-nini. Insyaallah nu leumpang pangjauhna panglobana ganjaranana. Sabab panglobana taneuh nu kalengkahanana. Abdi mah pajujun kumaha da kana motor teu ngalengkah leuwih loba, sabab eueuh taneuh nu kaliwat katincak ban kabeh. Abdi naik mobil pajujun komo mobil mah opat ban mah oge. Matak mun ka pangajian hayang loba ganjaran coba tumpak toronton meh 12 ban. Jadi ieu nu hadir jalma soleh ngaduakeun putra Pak Saifuddin Cep Alwi Cesar, insyaallah doana nyerepet tepi ka Allah. Doakeun sakali di Cep Alwi Cesar sing soleh. Geus tadi aminan Alwis UKB, yakin dia Alwis jadi budak soleh acan. Cantang tuh. Boro-boro ngarana Alwis, babaturan uingge ngarana si soleh. Didoakeunana ku rebuan jelema da bapana ge lurah, pangkapakena lurahna teh dua kali dua ka periode jadi lurahna. Ayeuna si soleh gawena tukang adu-aduan. Ngadu kaleci, ngadu muncang, ngadu langlayangan mah biasa. Bejana kamari si soleh ngadu bagong. Ngarana soleh didoakeun ku rebuan jelema tapi teu soleh. Doana nu teu diijabah lain. Ud'uni astajib lakum. Doa mah pasti diijabah. Kitu. Nah hatu geuning beuteu soleh sabab Islam dengan sakadar ngajarkeun ngadoa. Urang gunung leutik hayang beunghar mawawe tasbih 3 meter ini teh ka masigit wiridan we di masigit. Ya Razzaq ya Razzaq ya Razzaq ya Razzaq ya Razzaq ya Razzaq ya Razzaq. 2 juta kali lain beunghar langlayeuseun teh kurang dahar. Nah apa jujurnya nya? Da Islam teh ngajarkeun ngadoa wungkul. Islam mah ngajarkeunana hiji kudu daek ngadoa, kedua kudu rajin ikhtiar, 3 kudu tawakal. Naon cenah? Doa, ikhtiar, tawakal. Sakali deui meh bawa ilmu. Doa, ikhtiar. Nah bet ngadoa sariring-riring dumadi sarengkak saparipola uteuk tongok walang taga hirup ukur sasampeuran awak ukur sasampayan. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Teu daya teu upaya angin ku diusik dimalikeun ku Allah. Saha Allah teh khaliq, ai urang makhluk. Jadi pantes teu khaliq emen makhluk pentaka khaliq. Pantes
pantes menta ti handap ka luhur ngaranna doa, lamun ti luhur ka handap ngaranna amar nitah. Matak Allah mah ka urang lain ngadoa nitah, sabab atasan ka bawahan, lamun ti bawahan ka atasan ngaranna doa. Jadi lamun urang tara ngadoa sombong ngaranna. Tapi teu cukup ngadoa, kudu ditambahan ikhtiar. Nabet kudu diikhtiaran sabab ieu teh alam dunya, kudu diikhtiaran. Hayang beunghar urang gunung leutik hoyong tukang tani sing bener tanina, tukang dagang sing jujur dagangna, meh loba langgananana. Tongurangan timbangan dina daganganana, jaba untung teu pati loba, jaba diancam ku Allah ku neraka wel. Terus pajujur naon deui nu katilu, omat. Lamun esaha deui tukang gawe sing bener gawena, meh naek jabatanana, meh alus bonusna, naek jabatan bakal berbanding lurus jeung gajihna, eta ikhtiar. Atos teu pajujur abdi mah ngadoa rajin, beurang peuting abdi mah ngadoana ge, hayang rezeki doha rajin, tahajud osok. Terus kumaha ikhtiar rajin abdi ge, abdi tani satekah pola. Dagang sagala rupa abdi usaha, tapi anger kahayang teh teu cocok jeung kanyataan. Kanyataan teh teu cocok jeung kahayang. Kumaha ta Islam ngajarkeun geus kajadian kitu? Tawakal. Sabab bisa jadi perkara nu alus ceuk urang ceuk Allah mah goreng. Bisa jadi perkara goreng ceuk urang ceuk Allah mah alus. Aya tukang tahu ngadoa petingna tahajud, Gusti abdi enjing rek jualan tahu, mudah-mudahan sing payu, mudah-mudahan abdi sing salamet. Dipanggul subuh teh geus salat subuh teh tahuna teh ngaliwat gang, da sok naek angkot diharepna, dijalikeuh tak labuh tamplok kabeh tahuna, ngamuk teh tu tukang dagang tahu, Gusti pan geus ngadoa aing teh hayang salamet, nakunon aing jadi cilaka. Goreng teh ka Allah nyangka, teh nyaho si angkot teh tabrakan paeh teh kabeh. Untung si eta labuh tahuna tamplok teh jadi naik angkotna. Lamun salamet naik angkot milu paeh bareun si eta. Bisa jadi perkara hade ceuk urang goreng ceuk Allah, bisa jadi perkara goreng ceuk urang hade mungguh Allah. Matak jadi jelema tong sok karoreng sangka ka Allah. Tugas urang mah ngadoa jeung ikhtiar. Hasil kumaha Allah? Hasilna alus alhamdulillah, hasilna goreng tong nyebut goreng, buating goreng sate ceuk urang ceuk Allah mah hade. Tawakal pingaraneunana. Jigana lamun urang gunung leutik, urang benteng kitu kabeh, damel aja jelema aral. Dibere musibah innalillah, dibere nikmat alhamdulillah. Pan ayeuna mah aral rajin barudak jelema ayeuna mah. Da eta tangah wae dunyana kaluhur. Ningali tatangan yeun imah nyeri sirah. Ningali tatangan meuli mobil nyeri huntu. Tatangan maju dagang muriang. Tatangga meuli parabola, meuli paramek. Tatangga tumpak mobil alus, tumpak ambulan. Ngegeringan diri. Coba, lamun hatena bersih. Doa ikhtiar tawakal dipadukeun sinergis. Babarengan, ningali tatangga nyeun imah, alhamdulillah. Ningali tatangga maju dagang, kita senang, bahagia. Nuhun Gusti, kening rezeki tatangga teh meuli lancar. Mugia we berkah rezekina. Kitu jelema bersih hatena. Sok aya nu paningali tatangga rencep emasna balik pangajian amuk-amukan ka salaki. Tuh bapana teh nyosina ni mah ganti deui gelangna, ganti deui gelang. Aing mah ieu deui, ieu deui, aing mah maroboan deui ah era. Ari sia teh raboan trek pamer gelang rek naon. Teu sarua sinanina aing keur pangajian teh dia mesok dikieu-kieu make gelang anyar. Salawatan ge bari dikieu-kieu tolong albatuna. Pamit ti heula bari dadah-dadah. Jadi mana-mana ka dadah mah kieu jadi kieu. Pan eta ne mungkin berlian na kokodna. Rek meuli jengkol teu pira ka pasar kadinya ka IPB ka Darmaga da dipake atuh kabeh eta cincin. Kieu hareupeun tukang jengkol sabaraha mang jengkol sakieu mah. Jengkol sabaraha sakieu mah. Jadi kieu-kieu kokodna teh. Tukang jengkolna pusing sasia teh sombong kabeneran tukang jengkolna leuwih beunghar untuna tina emas kabeh. Nyengir tukang jengkol 50.000 sampai bisa barang kilo. Sok diajarnya doa ikhtiar tawakal, doa ikhtiar tawakal, doa ikhtiar baru tuh bencana.
nyalahkan pangeran. Tak etama ngadoa, ada osok abdi ngadoa gening bencana. Ikhtiar kurang alus. Nyatu nu ngaran-ngaran gunung di belakang engkol jeung kentang mah nyarug-rug. Pan gunung mah kudu di belakang tangkal, tempat resapan air. Ai tangkal jeung akar teh imahna cai. Cai turun asup kana akar, diserap ku tangkal. Asup kana dahan, asup kana daun, terus penyerapan air, resapan airnya bagus, mau turun. Ya matu gunung kudu di pelakan kai, ayo di pelakan engkol jeung kentang. Datang weh hujannya urug-rug atuh jeung gunung jeung taneuh na murudul ka anapsup kana sungai, sungai eta ya bagus mangpet ku sampah. Jaba katamahan cai atuh teu cukup ta cai teh budal weh. Rek milu sare teh diburuan kok jelema geus diburuan teh ditemok dijeung di paping blok. Cek cai teh are aing kudu balik ka mana atuh asup ka imah urang. Ternyata milu sare di imah urang cai teh kuat imah urang mah geuning disarean ku cai. Brak geuning ka bawah palit 127 imah. Tong nyalakeun Gusti, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Karuksakan nu aya di darat jeung di laut akibat kokot-kokot jelema nu geus teu bertanggung jawab. Hartina naon? Ikhtiar teu balener. Kitu, mata kade urang Bogor jaraga taneuh teh sing aralus. Tempatkeun sesuai jeung fungsina, mun leuweung tatanemi, tatangkalan, mun pare tong make we pestisida. Tanyakeun ka urang IPB nu jujur kitu insinyur ngomong teh geura tanyakeun jadi dia mah deukeut jeung IPB coba tanyakeun ai make pestisida eta taneuh alus goreng rajik tanyakeun goreng mah bejan baheula mah keur can aya pestisidaan pan ku tai-taian tai muning jadi gemuk tai doma jadi gemuk bener teu jarami diburukeun tara diduruk baheula mah pan jarami teh di sawah teh sina ledok we tepikeun ka ancurna tapi karapuhna terus ngaluarkeun bakteri menyuburkan tanah geuning laledok taneuh teh sagala hirup geuning timimiti impun bogo belut loba da muningna ge hirup nu maculna harirup bari macul teh matak ceuk WR Supratman mah hiduplah tanahku hiduplah negeriku bangsaku rakyatku semuanya mun hayang bangsa jeung rakyat hirup-hirupkeun taneuhna tong dipalodaran wae. Pan ayeuna mah sahektar ganti ku muning pae. Bener teh. Gunung Leutik nu tempat tenang jadi bising gandeng. Ngejepeng traktorna ngageber jantungna sataun pae. Belut rek mucunghul soak ngadenge mesin lep ngeles eueuh ka belut teh hese dengan belut teh geuning ayeuna. Sok we jujur, teteh kapangihna teh kudu tafakur, teu tafakur mah mangarti nu kieu. Kunaon urang Gunung Leutik, urang kampung bet loba nu diabet, teu pikiran. Eta sanguna ge pinuh ku gula. Rek teu pinuh ku gula kumaha da kolot urang mah pan pare teh digegeusan, dieunanan, diunun heula. Kadang-kadang ditutukna teh pare kamari, ditutukna teh taun ayeuna. Pan ayeuna mah pare-pare ngaalanyar teh terus geuning diisikan geus sisa kasukeun ka Magicom. Nya atuh taneuhna eta pare teh masih beas teh masih kadar gulana masih tinggi. Mantak urang kampung diabet kencing manis. Stroke yang saja bana kalau orang berupa bodoh tapi pinter sakolana teh laluhur tapi sakolana teh kana akal pikiranana we ngadeukeutan Gusti tafakur merenung tungkul mujasmedi kayang widi ngabrantang hate kana maha kawasa geuning palalinter diisikan parekna digigihan disepan diakeul kana eta teh nurunkeun kadar gula sehat atuh samubah heula dibanding samu ayeuna. Teteh mah kapangi ku jelema nu sok pinter mah. Pan jelema mah sok palalinter. Asa palalinter jelema ayeuna mah wah hebat teknologi. Geuni eta ruksak ku teknologi. Benda hampura, one cause of modern civilization because we have no time to meditate. Ngarti teu? Sarua aing ge lieur dengar. Eta mah gagayaan we. Dumeh petot-petot ge doktor ieu teh. Lain dokteranes protokol doktor. Dokteranes mah S1, uing mah geus S3. Sakeudeung deui profesor nu angkeun. S1 mah baheula dokteranes mah jaman Fir'aun make kolor. Geus ngaliwat S2 geus kaliwat S3 geus beres geus lila. Jadi lain dokteranes jujun doktor, tapi lain hayang disebut doktor paduli teuing. Ngan ieu mah dibere nyaho da meunang sakola aing mah doktorna. Lain doktor HC henteu sakola.
tapi keun bae da pangkat mah do gelarna geus doktor rek profesor ge akhirna mah gelar terakhir mah almarhum. Bener teu? Kan ieu mah ngabejaan. Keun bae protokol teu apaleun. Tafakur. Tafakur sa'atin khairum min ibadati sittina sanatin. Tafakur satu detik lebih utama daripada ibadah 60 tahun. Gening pajucun kitu lain berarti nyarek ibadah mending tafakur lain. Maksudna jelema ahli ibadah kita rajin tafakur mah nyokot mangarti kana hikmat tina ibadah. Tong jauh-jauh lah pamimpin urang ngomong mah pasti ganu hareueuh para pamimpin teh. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku. Bangsaku enon Indonesia tanah airku sakalimat teh eta kekuatan bangsa Indonesia teh taneuhna jeung Cina mun bangsa Indonesia yang kuat jaga taneuhna jaga Cina nyebut teh NKRI harga mati ari taneuh dijualan we ka urang asing mana rek bener moal so nu baroga pabrik di negara urang sanu bogana lain bangsa urang tungtung seng lubang jin liang tai teko seng can siang cincang cang bau kel lakian canpek kan. Da nyaho aing urang benteng nama jongosna nu ini ka pabrik isuk-isuk balik peting ini peting balik isuk bener teh anu gajina UMR teh dipake ngontrak jeung pake dahar teh geus plus plus gali lubang tutup lubang kadang-kadang teu cukup nginjem ka kosipa teh lu direnten gentian lo babunga nah unga poe janji aku berjanji tuh sia seuri berarti ayah di dia kalau mau dengar di matinya mau damak seuri ayah mah mancing weh wungkul tuh kapangi panku ayah saha eta teh sok init isuk balik peting jadi jongos tungtung seng lubang jinte urang benteng anu baroga taneuhna mah ngajongos ka batur padahal eta teh taneuh urang da teu dijaga atuh taneuhna jadi we urang jongosna ijah ipah anah nining titin imas aing maimunah maesaroh bener teh satpamna nyaho aing ge urang genung leutik bikin eman tatang panet sarakah-sarakahna jelema laut dijieun kalau laut dijieun darat geuning ku Ahok mah direklamasi geus teh direklamasi dijualanna teh 40 juta sameter sanurek meuli bangsa urang anger we si tungtung seng lubang jin deui hati bisa aya komunisme di Indonesia nu ngan aya keur teratur keur dicoba dilakukan kudu hati-hati kudu nyaho sejarah matak budak ngora teh sia teh tong lalajo we sinetron diajar make sejarah baca tentang PKI di Indonesia kumaha baheula gerakanana itu negara teh keur bahaya tong salah atawa ajengan kudu rada garaul lain teh gaulna teh lain gaul eta nerangkeun ayat kudu tepi ka jero da ibadah teh lain ngan ukur salat di masjid pancabang iman panghanapna teh miceun cucuk di jalan hartina ngaleungitkeun kabahayaan jeung kamadorotan keur batur eta ciri jalma iman lamun urang dia sok ngorehkeun kamalir meh teu banjir meh jalan cai lancar teh teu jelema iman lamun jelema teu gableg iman mah kokotna diantep we sakalina daek teh kokoreh lamun RW ngajak gerakan jeung lurah lamun lurah jeung RW ngajak gerakan yo urang gerakan karek dipaculan kamalir teh teu diajak gerakan masa kitu pinuh ge ku sampang aja bahkan ibu-ibu ge ngalungkeun sop teh kana susukan dan saya kerlempang jadi muhir jabalir jabahanyir si ngomong iman jika tanu tadi iman kana kodo jeng kodar ay buta ay leweng hayo kadang di pelakan engkau jeng kentang ngomong bohong te iman kana jeng kodo jeng kodar rukun iman uka genep te iman kana kodo jeng kod ay budak SD marake motor budak SMP marake motor cing bener cek kodo kodaran caneta jawab bener san ning manehnya tanyakeun ka polisi anu meunang tumpak motor tumpak mobil jelema nu geus naon geus boga SIM ai carat boga SIM sabara taun umurna 17 taun ai anak sia nu SD SMP make motor geus bener acan eta geus garableg SIM acan bohong sanyebut iman kana kodo jeung koda cegur eta tabrakan di pengkolan anak aing pon modar di podaran ku sia awas ulah dianggap heureuy baru nak memotoran teh hubungan jeung agama kitu takut lebih ke kitu kiai nerangkeun teh
supaya beki ngarti jelema teh dianggap nanti agama teh salat, puasa, wudu, duha, tahajud. Pada dalam rangka semua kehidupan agama kudu dibawa. Gitu. Lamun orang Gunung Leutik beragama, sup teh uing ka Gunung Leutik geus kudu karasa atuh agama di Gunung Leutik teh nerap. Sup ka Gunung Leutik jelema nararama, sampahna baresih, kamalirna ngalalocor, tangkalna ngaremplo, anakna eueuh nu tarumpak motor, da can waktuna leumpang we diajar olahraga. Ulahi mah bapana tukang macul, anakna meuli HP meunang macul bapana. Hayang motor pika ngajejek tanah. Bangga we kapungkur mah teh taneuh abdi, ari ayeuna diical. Nakunaon pun anak hoyong ninja. Naon ninja teh motor, mana motorna tabrakan. Ya Allah, taneuh teu gableg motor beah. Tah ieu ciri jelema nu teu ngagunakeun akal pikiran nu alus. Hampura aing ngaji ieu teh, ulah dianggap lain ngaji. Aing ngaji teh lain papanjang-panjang ayat. Ayat teh kudu ngawujud kana peradaban eta ngaji. Ulah siga ustad khutbah Jumaah. Saudara-saudara, surga teh hurung mancur, bareresi, sararaang, pokoknya surga teh pika betaheun. Jamaah Jumatna ngut-ngutan termasuk aing, da harita ieu. Lain ieu nu ceramana, ustad ngora, kapinya dulur lah kitungan sana pun junior. Ngut-ngutan, beres Jumahan, uing kebelet pipis. Imah nu pangdeukeut teh si eta ka masjid teh. Imah si ustad. Tanceng milukuki, akang, mangacara kang. Ai sup teh ka WC na peledak teh bau hangru atuh. 7 ka 8 rupa teh bau na teu teupukeun hayang utah teh. Jaba leueur WC na teh, jaba kolor ngagarantung. Uing nahan napas bari ka hampangan teh. Beres bebersih dibuka panto WC. Noloh we si rahungkul. Ustad, kadia. Si ustad nyamperkeun ti mimiti ayeuna ceuk teh maneh ulah sok ngomong di surga ceramah. Nah, kunaon cenah Kang teu gugur teu angin? Aya gugur mentak aing ngomong kieu teh. Mun kunaon kitu Kang? Cek mana tadi surga naon kumaha? Ciri-ciri surga teh. Tempat nu merenah terus, dikabetaheun terus, sareungit terus, caraang terus, bersih. Mangga Ustad asup ka WC sia. Sukeun ku aing ka WC-na. Ari bersih, bari seungit. Lain hese teu jawab. Bau cenah Kang. Ya bersih. Kotor Kang. Itu naon? Kolor nu saha? Nu abdi. Nu iraha pun bojo hilapeun bersih. Aya tilu dinten ka pangker mantak cek aing sia tong nerangkeun di surga. Boro-boro bagian surga di akhirat. WC sia ge siga neraka sia Ustad. Kuing dikitukeun karek ungut-ungutan. Kamari dicek deui bersih hayu teh. Komorek datang uing meureun soak sini dicarekan. Maksudna kitu Islam teh sok kang kudu ngabudaya kana kahirupan sapoe. Pak. Lamun urang dieu beragama Islam geus eueuh di tatangga jeung tatangga anu silih panasan. Geus eueuh deui pacengkadan antara tatangga jeung tatangga. Islam kudu karasa Gunung Leutik beragama Islam teh. Lain ngadongeng wungkul. Urang kudu ngeutik muslim kabeh eta budak kana motor. Kieu Islam uing ka Jepang, di Jepang mapan kenal pot teh meningeuna, nu nyieuna. Nu bedana teh sora Yamaha, sora Honda, sora Suzuki beda-beda meunang ciri khas soratna. Tapi kabeh teh bising kana ceuli, bahkan di ditu mah makin mahal makin ngareuna. Sorana kenal potna teh. Make spion kanan, spion kiri. Nah, agama na maling Islamnya urang Jepang teh tapi geuning praktek-praktekanna mah nyieun motor ge make ka Islaman. Nah, eta motor jeunan Jepang dibeli ku urang Gunung Leutik. Anak haji deui tukang ngaji. Tadi coplok-coplokkeun eta spionna. Knalpotna diganti ku knalpot anu beberet beta. Nu sakali ngagas nu jelema sa RW hudang kabeh. Aisyah teh beragama teh babao. Jadi kasurupan ieu ngomong ieu. Kan bae da eta agamanya. Mudah-mudahan manfaatna naon pajujun ngomongna kieu. Make pencerahan aing ngaji teh atuh ngaji biasa-biasa mah. Jauh-jauh ngonang uing ti Bandung rek nanahaon. Mudah-mudahan ada pencerahan. Gas, doa, ikhtiar, tawakal. Pek, gunakeun hiji teh ilmu. Termasukna urusan anak. Urusan anak ge nu make konsep eta, Pak Saifuddin. Ngadoana sing rajin, ikhtiarna sing bener, tawakalna siapkeun. Ngadoa geus tadi doakeun tah. Alwis Cesar geus didoakeun kabeh. Yakin yeuh nu ngadoa jelema ikhlas. Ngamindandana ge teu dititah tadi. Begitu uing amma ba'du, urang doakeun Sep Alwis Cesar putra Pak Saifuddin sing janten putra anu saleh. Teu dititah. Amin. Tu berarti jelema ikhlas teh kudu dititah.
Yakin ya doa tepi, dijamin tepi. Yakin dijabah, dijamin dijabah. Jadi geus yakin ya sesar soleh cantang tuh. Naon? Sabab karek hiji. Tinggal nu kadua ikhtiaran. Lamun hayang anak soleh kudu diikhtiaran. Kumaha jujur maksud ikhtiaran? Lila ngajina mun kieu mah. Lamun geus tanya kumaha, kudu bener pan ngajina kudu diwinci di hiji-hiji. Kan bae ngajina lila. Kajeun. Nah, bener kan dinya hok kajeun geuning. Rada aneh tadi teh meminta protokol bahasa Indonesia, sambutan pribumi bahasa Indonesia. Cek aing teh tadi nanya, eta ngomong tadi dia teh ngartian bahasa Sunda. Efek teh henteu pak urang Sunda negara raya tuh ngomong bahasa Indonesia cek aing teh. Jadi emang ngomong bahasa Sunda we atuh. Coba di tengah sawah itu panggungna ngomong bahasa Indonesia aja tuh. Teninggal karena kekecret. Bahasa Sunda we, Pak Jujun da ieu mah nasional atuh kan bahasa Sunda bahasa Indonesia nama di sekolah baru dapek di mama bawa guru abang anak urang yang ajarkan bahasa Sunda nu bener memulai bahasa urang ulah para roho ngomong bahasa Indonesia gitu balener saya tadi naik mobil dari mulai kenaikan sampai keturunan tidak dapat kedudukan hari siang ngomong naon cek itu pek teh maksudna mah timimiti naik pika turun teh diuk sama loba gaya kurang selfie teh dari mulai kenaikan sampai keturunan tidak dapat kedudukan tukang ojek di Cicalengka pika bingung maaf antarkan bang saya ke kampung Bukit Kemiri tukang ojek lagi nyetater motor ngahuleng da eueuh kampung Bukit Kemiri pek teh pasir muncang eta biasana pamawana teh meureun urang Gunung Leutik nu ka Jakarta karek gawe 3 bulan balik ka Gunung Leutik ngomongna jadi apa dong ini sih apa dong ini sih naik ojek di hareup maaf bah saya beli rambutin banyak sirimin enggak saya ngomong banyak rambutan lo pasti rebana gitu setiap coba gaya bisa ngomong ke Adina adek kemana aja ku teteh dicari sampai ku tutang ku teteh gak karepen Lios bahasa Sunda we Lios bahasa Sundanya Medi alajar bahasa Sunda deui. Urang Sunda geus paroho kana bahasana sorangan. Padahal bahasa Sunda teh bahasa beunghar. Kuring ngajar bahasa tablig di kampus. Peto-peto pan dosen uing teh. Peto-peto ieu teh PNS ajengan kieu-kieu. Dosen aing teh kieu-kieu loba mahasiswana. Cek uing teh ya. Sekarang ternyata banyak kurang lebih 5000 bahasa ibu sudah hangus dari muka bumi ini. Kenapa? Karena orang tidak mengajarkan bahasa ibunya pada anaknya. Tuh, karena orang Sunda tong tepi ka leungit bahasa Sunda. Bahasa Sunda teh bahasa beunghar, emam, tuang, neda, dahar ge bahasa Sunda mah. Emam, tuang, neda, dahar, nyatu, ngelebok, tetegek, jajablok, barang hakan, madang, daang, leletak, lolodok, gagares, 14 tuh dahar. Make undak usuk, aa bade tuang, abdi teu acan neda. Di ujang gera emam, tah hayam gera nyatu, gera ngelebok, tah ucing. Jadi aya. Undak usuk, mal aya bahasa hebat atuh Sunda. Bahasa Indonesia mah makan doang, pan. Kucing sedang makan. Anjing sedang makan. Jujun sedang mun beda na aing jeung anjing. Labuh ge basa Sunda mah loba geuning, labuh teh. Ti gubrak. Ti sorodot. Ti gulampeng. Ti kusruk. Ti jengkang. Ti jongklok. Lamun kana cai ti gubrus ti gejebur tuh cek si Udin tuh ti gujubar ti telem ti koleab nanti palit bahasa Sunda muragrag tina rajang ti gubrag muragragna tina lantai dua teh hudang-hudang boa-boa modar tak pajujud mana TV ge gini sok ningali na TV Pak Jujun mah sok ngasukeun leh sakalimat dua kalimat mah bahasa Sunda. Aya nu ngomong, Pak Jujun mah cenah nya dina TV ge ngomong we bahasa Sunda teu bisa bahasa Indonesia. Banyak dokter teu bisa bahasa Indonesia. Lain teu bisa bahasa Indonesia. Jujun teh keur nyang pengumuman ka bangsa Indonesia, ieu nu keur ceramah teh mubalig ti Jawa Barat, wakil urang Sunda kitu. Uing sok nelpon ka Irfan Hakim ge pan. Da mahasiswa uing baheulana kaajar 3 semester. Pan, mohon Kang.
Syukur ceng beki maju. Oma ceng na TV teh ngomong bahasa Sunda sakali-kali. Meh bangga ceng urang Jawa Barat kawakilan ku Irfan. Mohon sedekang, matak sok ngomong bahasa Sunda sakali-kali teh ditelepon ku aing teh. Bisi terpercaya sok telepon ku Eca Irfan Hakimna. Insyaallah mah nyambung teh boga nomorna Eca. Kitunya, jadi orang Sunda kudu boga jati diri. Yes. Bu, ternyata Sunda mah sok kasar. Di Sunda mah kasar teh kabeh goreng. Aya kasar loma supaya tidak ada jarak model uing sia menya uing nyebut sia ka kolot tapi sia uing di tempat umum maksudna ngalomakeun ngadeukeutkeun hate urang supaya urang teh asa deket asa dulur asa loma cawoka ka basa Sunda mah ceuk saha teu kabeh cawoka contoh kanyut misalna tuh si Eceuna mah lotot ka aing teu meunang nyebut kanyut kunaon teu meunang kasar, kanyut, kasar hayang lemes mah hamplas nah bahasa Sunda mah kanyut teka beh cawoka kumas yakul kalabna aya kanyut kunang cawoka gitu kanyut kunang teh tutunaan kolot ker anak nanu bungsu mun anak nanu bungsu na kawin bahasa Sunda na teh ngetruken kanyut kunang tuh aya kanyut na tarang non artinya jelema eraan kanyut na punuk jelema non eta jelema besieunan borangan. Tamun di dieu santri lempang egang make sarung tambah kanyut burut. Mun aya bapak-bapak kawin cerai tambah hamur kanyut. Mun aya awewe utawa dikerok teu beureum eta mah weureu kanyut. Tamun itu budak tun rabeng digigir eta mah tai kanyut. Esah kurang ngomong Sunda we nya. Siap yo sing nyaeta Sunda siap. Geus, mun aya nu teu ngarti diajar da cicing di pasundaan, diajar bahasa Sunda. Geus. Subhanallah, Bu, urang teraskeun. Jadi, kumaha ikhtiaranana ieu budak sayang soleh? Flashback heula kudu rada ka tukang. Sot, jauh pas Saifuddin nyeun budak soleh mah di mimitianana ge tineangan jodoh. Duh, mah bet tineangan jodoh pajujurnya nya. Dan nyeun budak soleh mah simsalabim jadi apa? Prok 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 eta mah patarno. Diproses ari budak teh hasil kerja sama sama kerja saanu kerja sama teh indung jeung bapana hartina berarti indungna jeung bapana ge kudu dipilih lamun hayang anak soleh pi indungeun kudu dipilih dibere we geuning ku nabi wawadi pi bapaeun kudu diteh diropea pan dibere wawadi ku nabi heh lamun erek neangan pi pamajikaneun ceuk nabi tingali nu kahiji li jamaliha rupana tuh. Jadi pamal awewe lalaki ya lamun neangan pi pamajikaneun teangan awewe nu pinapsueun. Nu geulis sabab syahwat teh eta teh anu meunang teh ngan dina nikah. Pernikahan teh ibadah nu make syahwat. Teu naon syahwat keur ka pamajikan mah meunang kacida. Syahwatna gede leuwih alus jadi ibadah. Nu teu meunang sateh liar ka nu sejen eta mah bahaya. Diancam ku Allah. Aye ka pamajikan opek sing gede syahwat teh. Batak lamun ka pamajikan hayang gede sawat neangan campernik nu geulis meunang da tina bina ge ditit komo keur nu goreng mapan perbaikan keturunan tiga uing rumah sapan pas-pasan katingali dengan pamajikan mah aing geulis sabab naon kulit kurang bodas pamajikan bule aing mah ngahaja kulitna pan budak teh hejot sarulang ajengan asal eta mah syaratna kudu rapih ngocekna kudu rata sabab mun teu rata ngocekna bisi belang jiga astor uing irung teu pati mancung gitu kan kumaha carana neangan pamajikan uing ngebangir irungna matak anak uing nagong nang kabayang nu demes kawin kanu pet anu deple anakna teh meureun katincak muni nu hideung kawin kanu keteng anakna pehli jeung bujur katel nu kadua daur rasul lina sabiha tempo turunanana di pamajikanan di jodohan manete turunan jelma tukang ibadah turunan jelma haram jadah turunan jelma ahli to'at turunan jelma ahli maksiat cek bahasa orang garuma terahna bobot bibit bebetna lamun cek bahasa orang dituma genetikna tilu lima liha tempo hartana pan lumayan ta boga pamajikan boga mitoha benghar mah bisa nebeng sementara sih tong sementaun kawin geus 4 taun ngajedog we di mami toa teu kableg ka era sia
keun sugan anu kasinggung mah isuk ngontrak. Nu kaopat lidini hak tempo agamana daur rasul. Pak Jojon, pan eta mah idealna atuh kumalamun kanyataanana da ngumpulkeun nu ideal sampurna kitu mah hese, ngutamakeun naon? Ku nabi diteruskeun. Fazfar bizatid dini taribat yadaka. Lamun teu sumpah nu opat teu kumplit, utamakeun milih agamana tengtrem gera urang, ringan gera hirup urang. Bahkan hadis nu sanes marasul da dawuh wala amatu sauda uzatu dini afdol, masing budak hideung budak belian yang hitam kelam kulitnya tapi beragama itu lebih baik jadikan istri olehmu dibanding wanita cantik tapi jablay. Tuh pan kitu nuntuna agama mah prung wenu beragama nikah. Aing ngaran-ngaran jelema beragama nikah da kahirupanana ge make agama ceuk uing ge tadi. Segala rupa dipake agama rek sare jeung pamajikan ge pan cocok jeung petunjuk rasul. Kumaha rasul? Rasul mah mun rek bobo sareng istrina teh wudu heula, urang gunung leutik pan kieu heula. Sok sia sabar urang nu rek sare jeung pamajikan wudu. Lolobana mah pan ustad kieu. Kadang-kadang geus ocon oge pan ngomong. Kelapan cak kieu heula. Tuh sadeureuh nu pernah ngalaman. Rasul mapan ngadoa. Mah, urang ngadoa. Kuda nurutan rasul ka pamajikan teh. Doa nyeun anak. Apal kabeh? Apal teh? Nah, si mana budak letik apal? Siga nama eta bapak-bapakna sok salah nuna. Pan aya budak di sakola ditanya ku guruna. Aep ka dieu. Coba kumana baca doa asup WC. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'itsi. Segera teh hebat. Meni apa mana? Dari tempel cenapu dina lawang saya besok maca hebat. Coba kadia cak ni. Mana cak baca doa ngendeng ngaca. Doa Allahumma hassin khalqi hassin khalqi kama Allahumma hassin khalqi Allahumma kama hassan hassin khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah jadikan seperti abdi anjeun ngadamel abdi alus akhlak abdi ge doa sing alus ya Allah. Geuning meni apal eta acenapu da ditempel dina kaca. Oh. Saja omot ka dieu maneh. Coba doa rek sare. Epek teh doana teh Allahumma jannibna syayatin wa jannibis syaiton marzaqtana ruwaseun teh guruna. Da eta mah doa junub cerita. Doa rek sare jeung pamajikan ditempel caku bapa di gigireun ranyang. Bapa mah unggal dinten ngadoana gelo. Doa Allahumma a'udzubika min khuthil khaba'itsi apal. Eta mah da ditempel na WC doa Allahumma kama hasan kama hasan ta khalqi fa hasil khuluqi ditempel na kaca. Eta bahaya betak ulah gagabah nempel tu budak bini tanya apal doa rek sare jeung pamajikan apal saya rada curiga. Ngadoa, nabat kudu ngadoa. Dabi nyontoanana ngadoa, panhaye anak saleh. Bahkan kudu nyarita mah punten hadirin rada porno rada vulgar tapi da penting dicaritakeun. Kuduna mah mun anak saleh, bapa-bapa mun rek sare jeung pamajikan teh kudu mikiran cimani. Aduh, napa jujun jol kana cimani ari ieu dijentina naon rabeng ye jelema. Da tina nu hanyir kabeh oge atuh. Matak aya nu beunghar ge pan ngomongna teh kieu urang teh alah akang resepnya mani beunghar. Aya nu geulis ieu mani geulis. Incep mani kasep. Hei tong sombong nu kasep cimani mani teh nu jadi kasep. Tong sombong nu geulis cimani nu jadi geulis. Hei nu beunghar tong sombong cimani nu jadi beunghar. Basa Sunda mangelingan naon-naon ge mani geulis mani kasep. Berarti naon? Dina cimani kabeh. Dari tetes air hina kau dijadikan lalu engkau disempurnakan. Jangan mentang-mentang punya memandang orang tidak dengan sebelah mata, itu kesombongan. Bantuan atau itu kesombongan balikannya yang terame. Jangan mentang-mentang punya memandang orang tidak dengan sebelah mata. Jangan mentang-mentang kuat
kuasa menunjuk orang tolak pinggang setinggi dada. Itu kesombongan, itu keangkuhan. Bukan pakaianmu, tapi pakaian Tuhan yang patut disembah oleh segenap alam. Tetetetetet. Hei, silakan punya dan kuasa, tapi janganlah angkuh sombong pada sesama. Jadi, gitu. Makanya mikir, rek sareng jeung pamajikan teh. Kumaha mikirna? Ari tadi aing ngadahar barang haram henteu nya. Nah, mun aing ngadahar barang haram berarti cimani aing teh dijieun tina barang haram. Mun aing sareng jeung pamajikan kitu mikirkana diri teh. Mun aing aya sareng jeung pamajikan terus terjadi pembuahan sperma terhadap ovum terjadi, berarti aing teh anak aing teh dijieun tina cimani haram sabab aing tadi beurang ngadahar barang haram. Tuh, sok mikir kitu tara rek sarejeung pamajikan. Lamun rek nyeun kue ningali resep. Telur 2, tongan da sieun kacing calang. Terigu 1/4 diayak da bisa keusikan. Gula 1/2 di korehan heula da bisa keusikan. Napa? Aduk hingga merata hingga 15 menit. Baheula mah jaman abdi keuleutik mah ajengan ku kopiok. Kopiok teh geuning tina anu kaeta nu puter-puter. Plong teh ka luhur. Mangga di kitu keur. Lumayan teu make uyah da cukup tadi. Ayeuna teu usum ayeuna mah make naon? Ayeuna mah geuning. Oh, make mixer. Aduk hingga mengembang kurang lebih 15 menit make mixer ayeuna mah. Cicing pan 15 menit. Teu kabayang aing ngahiung 15 menit. Cing rek nanya, naon sababna eta kuat ka ningali buku resep meni apik? Sieun gagal pajujun yen adonanana. Tuh, yen adonan kue we kuat ka taat kana buku resep da sieun gagal. Kuno yen anak men kecelak juga doma. Ampura uing mah jelema dadak kieu siga heureuy ngomong tafakuran coba. Kula ujug-ujug nyalahkeun budak meni hese soleh. Nah teu balik sagala rupana ge teu dibenerkeun atuh. Geus teh jadi adonan pan dicitak kana loyang bener teh. Asupkeun kana oven, oven open. Oven kitu lah open open. Kayak bahaya sok nyebut open open ini ka kota. Rek asup kana lip eh tulisan open gede-gede teh open teh mun sieun tutup. Aya we Cina rek asup dibenjing ulah cen ulah. Open sih tutup mana bodas. Kan Cina na apa leun dikepeset lah palingnya orang gunung leutik cenah. Ajeuk ka jero lift, aya lift ruangan teh ngaranana taun elevator. Lamun di tangga ngaranana eskalator. Asup kana elevator teh lantai 3 naik teh urang Cina saat ka lantai 3. Jadi turun turun kabeneran urang pak urang ditutup urang Nigeria. Nu kuliah di IPB aya barang berat teh nya aceuk aing ge tutung. Lain open atau oven diasupkan tak kuete kana oven diurus tak di jero oven untuk jadi mana yang ngasupkan kue kan oven ini tak ke Bogor balik sore dijamin paling geheng jeung imah-imah nya diurus atuh suhu nah dibenerkeun bisi tutung bisi teu asak bisi sumogo bisi asak keluar jero teu asak diatur suhuna ge sabar derajat ku kuehna bener teh 15 menit sakali loyangna dibalikeun da bisi tutung sabeulah eta teh nyeun kue ieu mah dar we pamajikan keur hamil diaran tepe teh diurus nah apa jujun da abdi mah sok diurus ceuk ibu teh dahar ge abdi mah keur hamil teh bergizi lain ngurus we dahar wungkul sabab dina jero beuteung budak aya nu disebut pranatal education pendidikan sebelum lahir aya tarbiyah di jero beuteung teh kumaha caratna tadengekeun nu sok poho teh. Di Iran kemari kuring maca na YouTube aya budak 45 tahun katalar Quran. Teu kabayang eta Imam Syafi'i we 8 tahun katalar Quran. Ya 5 tahun geus katalar, selidik punya selidik. Ibunya hafizah,
bapaknya hafiz, ibunya hafal Quran, bapaknya juga hafal Quran. Setiap hari mereka di mulutnya adalah bacaan Al-Quran. Karena sambil tadarus mulutnya, ya turun atuh ka budak di jero beteng nage. Paingan da pendidikan age make Al-Quran. Kolot urang mah baheula geuning mun keur hamil teh sok rarajin maca Quran. Uing boga tatangga di kampung bala keur budak sok nanya, "Eceu teh meni rajin maca Quran, terutama ceng surat Yusuf, surat Maryam mah katingalna tara kalanggung eceu teh." Ngajawabna teh singkat tapi kaharti. Sugan we atuh Jang Jujun, pun anak teh teh lahir namun awewe sing soleh kalawan geulis jiga Siti Maryam, mun budak ieu lahirna lalaki sing soleh kalawan siga Nabi Yusuf. Luar biasa da can aya USG baheula mah teu nyaon. Ayo we ayeuna naon keur hamil maca Quran naon nanya gosip. Kalau kurang apaan baheula tengah aja nempo ka gorengan keur hamil pan make jajampean bari musapan beteungna teh bari make paranca amit-amit jabang bayi ulah saturut-turutna kitu kalau kurang mah ayeuna apaan keur hamil ngahaja nanya ka gorengan teh di jadwalna TV. Jadi rek saleh kumaha budak. Ya, hiji lamun keur hamil dengekeun nya nu hamil. Nu rek hamil, nu rek nikah, boga ilmu teh ayeuna. Hiji lamun keur hamil turap non tingkatkeun ibadah sing leuwih loba. Ingat ada pendidikan untuk anakmu. Dua, tutup panon jeung panca indra kabeh tina kagorengan. Sabab nu kadenge, nu katingali, nu karenge, nu kaucap ku indung nu keur ngandung berpengaruh besar terhadap janin yang sedang dikandung. Nukatilu mun keur hamil salaki na omat pamajikan mun keur hamil teh tenangkeun hatena tong dinyenyeri ieu mah pamajikan keur hamil gede hayo kadeun kabur beger deui jeung urang nun itu teh cibatok kadenge we ku urang dieu nu keur ulin ka leuwiliang teu cerasa jeung awewe ca salaki di dinya. Atupan budaya diwe curi kawin lagi suamiku istrinya baru lagi sutris lagi aku jadi stres lagi stres pete kadang dibawa deh bisa laki nanti macan ngenalkan ini ngora mending curi mending jahat ada kawin mending ke beja-beja kawin teh ibadah di beja-beja mah bisi ria. Atuh da mah ningali mamah ditilik ti gigir bentik diteuteup ti hareup bureu teu disawang ti tukang dengklang gitek-gitek jiga entok bapa teh meni bosen eta lalaki kurang ajar nya pan dikitu kana ge kusia teh ieu mah cenah leuwih indah leuwih ngora ti mamah atuh ceurik deui bari budawa ngatena cantik memang aku akui usia muda pun ia miliki lain dengan diriku ini yang telah lama engkau nikahi pantas saja kau sampai mabuk kepayang, kau sampai lupa daratan, hingga aku tak lagi dibutuhkan. Nur sepah keprok, nur tebekin mah jebi. Dah, jujur pada ini ngaji, kada nyanyi. Kan beda nyanyi ge alus sorana daripada mana sora goreng, ngonang ewe. Deukeun bae lamun resep terus di dia dengekeun mun resep daripada jubah jebih deh bisi setruk mending bali. Oh da jujun di dia mah tong nyanyi hai teu bagi mah tong ngonang deui gampang. Lamun dia resep kawin teh kudu ngonang deui aing tadi onang kurang deui payu aing mah. Pan kadang-kadang jelemaan mah karitu serba salah. Deh aing jebih ka batu rajin ari prestasi teu gableg. Bener teu? Kebatur teh ngagogoreng we aya ajengan mawa organ ajengan teh mawa organ ya halus daripada dibawa ku teu bale aya ajengan mau grup selawat geuning sok selawat heula 30 menit karek ngaji 10 menit selawat deui diselang-selang jeung selawat we ajengan teh selawat we ya halus ya teh daripada teu bener ajengan teh paayaan ajengan teh tara make humor tama galak we tegas siga ngajak perang poe isuk halus kudu aya nu kitu bener teh
Ya jangan dina TV ge rupa-rupa anu ngalung-ngalung mik. Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Alus. Kabege alus nu goreng mah jama nu sok ngagogoreng batu. Ilmu goreng. Gas. Kan bae teu naon? Jujur anjingna aya laguan teu naon? Heeh, kan. Teresep bali, teresep. Gas, urang teruskeun. Jadi naon? Eta teh ngaganggu kana perasaan pamajikanna. Kalau istrinya stres waktu mengandung, musa mudah-mudahan we anak nanti cacat ge geus alhamdulillah. Sebab apa? Yang dirasakan oleh ibu yang sedang melahirkan berpengaruh terhadap anak yang sedang dikandung. Hello, borosot lahir ke alam dunia, lamun hayang anak soleh, sebaiknya suaminya hadir menyaksikan. Kalaupun tidak menyaksikan, memberikan semangat di pinggir istrinya yang sedang melahirkan. Kenapa? Sebab ngalahirkeun teh tandonanana nyawa. Ulah sok kabur itu majikan rek ngalahirkeun teh. Kadeun nitah ka adina ki adi ka adi, jeung ka imah bidan amat teu kuat nyaksian soak. Ekor ngalahirkeun soak, ekor nyieun siga alkalin teu soak-soak. Tiba-tiba sajam cerita adina datang. Alhamdulillah cenah, si teteh geus ngalahirkeun, budak teh mani gede. Alhamdulillah 4 kilo, sakti memang awewe mah. Nu asup 2 os kaluar 4 kilo, hebat. Budak teh mani kasep dalalaki. Eh budak teh, pokokna mah salamet si teteh oge. Aduh. Beut nitah wae adina, tong nitah adina deketan ku bapa. Cepeng leungeuna pamajikan rek kalahirkeun tetep socana. Mama tenang, sing sobar aya bapa. Mamah maot bapa kawin deui. Insyaallah nu biji lain orok ciduh kana beungeut. Lain kitu euy, lain eta mah heureuy kieu. Nu bener mah kieu. Tenang mama, dibantuan ku bapa. Sok sing sobar, sing lancar ngalahirkeunana. Urang tawakal, urang ngadoa ka Allah sok babarengan. Oh, mama ngaheujeun bapa mantuan. Pamajikanana salakina. Pamajikanana salakina. Pamajikanana borosot. Orok beureum salakina tong ngaborosot di dinya. Dijamin aing koneng ta orok. Balik dicai rontok adatna ngong azanan ngong komatan ta eta. Masok di diorok di adanan di komatan. Nuhun. Sok adanan ku apa jujur osok pun anak ketos opat di adanan ku pun adi. Namun ku pun adi wae atuh. Kumane bapana? Soanten apa jujur abdi mah awot. Sora mah tong maksakeun. Ari sora siga kori nu tadi ngaji mah da bakat. Nu penting kalimat adanan nu bener. Allahu akbar Allahu akbar. Manya sakitu teu bisa. Allahu akbar Allahu akbar. Mana? Rek make lagam Mekah pek bisa mah. Allahu akbar Allahu akbar. Benar. Teu bisa adat Mekah nya adan Gunung Leutik we. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Jujun akang teh kitu teh sok rada era sok nyalendro jadi kana lagam Sunda meunang teu ngahaja mah meunang. Jika kolot urang beulah di Sunda di Jawa maca Quran tadarus sok aya lagam kejajawaan ke Sunda-Sunda da teu ngahaja meunang. Nulah mah mun dihajakeun. Maca Quran diganti ku lagam Jawa aing mah teu satuju aing ngahajakeun mah. Berarti bisa make lagam Batak. Bisa make lagam Ambon. Tong boro-boro Quran cingkuing rek nanya lagu Indonesia Raya di lagam Bambung Hideungkeun meunang teu. Menyanyikan lagu Indonesia Raya dan mereka melestarikan budaya Sunda, maka lagu Indonesia akan dibawakan dengan langgam Bambung Hideung. Jadi kieu lagam nate Indonesia. Ya kitu. Raya. Tanah airku.
tanah pun dah tumpah daraku, Indonesia menang tadi gitu-gitu Indonesia raya. Nanya tuh adan atau bisa diganti gitu adan kulagam si malaka mah nanya kan adan di kulagam hayya ala sholat ngimaman di gama kelagam manuk dadali menang gitu iya kana budu banyak gitu mereka akal mana nu menang mana henteu. Ku sabab Al-Qur'an diturunkan pakai bahasa Arab, pakai lagam luhunil Arab, lahan Arab. Ikhra'ul Qur'an biluhunil Arab. Supaya naon, supaya zaukna karasa. Atuh tong jauh-jauh lah bahasa Sunda dibahasakeun kurang Jawa, pantengeunna. Abdi mana irup teh meni kieu-kieu teuing. Boga bapa jaat. Boga anak roai, itu kan urang maseuri urang Sunda. Maksud anjeuna mah bener, maksudna boga bapa jahat, boga anak reai. Kusabab anjeuna logatna logat wetan jadi boga bapa jahat, boga anak roai. Pan aing mah jahat teh jeung roai teh di karedok. Nu siji ngangkatan darat, nu siji ngangkatan laut, nu siji deui bondon. Daripada ngirup kieu-kieu teh mamunding pae. Tuh, mending pae jadi munding pae. Dimaklum, dimaklum da eta mah teu ngahaja. Tapi aing ngahajakeun mah dihajakeun. Urang ge kasinggung bae subasa. Saperti urang Jawa kasinggung urang dilecehkeun basana. Bener teu? Boro-boro mah ngalecehkeun Quran, ngalecehkeun bahasa we teu ngeunah urang bener teu? Kitu, komo Quran enapan dibobodok ku surat Al-Maidah ayat 5. Subhanallah. Ngadua ka Allah, mudah-mudahan Jakarta boga pamimpin muslim. Amin. Amin. Allahu Akbar. Gabah, mudah-mudahan ieu teh mudah-mudahan teh ku caceletot ngomong Ahok teh mudah-mudahan jadi peringatan keur urang umat Islam. Nya mah bisa ngomong bisa, wanti mah ngalecehkeun Quran nya wajar we, da manehna teu iman kana Quran. Matak dicarek ka kebelet pamimpin non muslim teh kitu. Mending keneh banjir cai daripada banjir kamaksiatan. Mending keneh mempet saluran. Lamun kita milih ya mah mun ulah mempet ya mah kita milih mending mempet saluran daripada mempet akidah. Bener teu? Tak kuing na TV One ngegorowok pan tekur can rame tanggal 30 Juli wing ngegorowok haram memilih pemimpin kafir ika gening TV One kayak di somasi ku KPI diberi teguran majar teh damai Indonesia ku sudah mulai kerana deh mana aing disalahkeun aing ngomong ka umat aing ngawejaan ajaran oh, ari tayangan-tayangan kekerasan na TV ditemong-temongkeun ari aing ngomongkeun hak kuat ka dibere peringatan dasar Indonesia tanah airku tanah jeung cenah ngahiji jadi lumpur di sanalah aku berdiri kuna jadi pandu berdiri lalajo we ningali privat emas kakayaan negara dibawaan ka Amerika lalajo we nonton aku berdiri lalajo karek privat teh nu beunang ku Amerika mun apaleun Amerika dua provinsi nu leuwih loba emasna Jawa Tengah jeung Jawa Timur geus teu kabayang eta Mas Jono dibawa ka ditu. Mas Karyo dibawa. Beak mun sih Mas. Ari eceuk kunaon uing ningali jam eceuk nu riweuh naon urusanna. Ieu jam uing ditempo ku uing Mas Bulo masalah buat lo. Teruskan, teruskan.